Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sore semuanya. Sore. Kita sebagai calon pengusaha muda, kita belajar sekarang tentang pelajaran apa hari ini? Bahasa Sunda. Bahasa Sunda. Oke, Bapak akan mulai. Bahasa Sunda. Mungkin di zaman milenial ini, mungkin kalian tidak akan pernah tahu arti bahasa Sunda yang sekarang mah jarang didengar. Seakan hampir musnah. Satu. Tiku dawet. Minuman, Pak. Bukan. Minuman itu dawet namanya. Ini mah tiku dawet. Siapa yang tahu arti dari tiku dawet? Silakan acungkan jari. Saya, Pak Guru. Apa arti dari tiku dawet? Tiku dawet itu sejenis parab kucing, Pak. Tiku dawet mah tikait, Pak. Nah, itu yang benar. Kata selanjutnya, bahasa kedua, arti dari tigebrus. Siapa yang tahu dari tigebrus? Ada yang tahu? Artian dari kamu, bapak lagi ngajar itu perhatikan yang benar. Aing eta mah. Nah, geuning hayang-hayang pararadu. Di sini sekolah itu mendidik murid supaya menjadi pengusaha muda yang sukses. Kalian malah ribut, keluar. Keluar dari sekolah, keluar. Aduh, Pak. Keluar. Keluar. Si unggul, Pak. Kamu juga sama, keluar. Keluar. Gara-gara maneh da. Sia da jadi we aing diusir. Kumaha aing ieu bebeja ka kolot ieu balik jam sakieu. Mau atuh. Aing mah. Sia da kunyuk teh heureuy wae sia mah. Bisa gagal aing jadi jelema sukses ini keluar keluar. Oh, gara-gara maneh. We sia da aing pan bogo ka we teh. Kunyuk teh heureuy wae sia mah. Ngeleg geuning. Sok eh kumaha jeung aing? Oh, sok kumaha? Sok gelut. Eta mah gebetan aing kuya sia teh. Dar nah marukankeun aing ek mundur, sok. Geus balik lah. Ah, sia kunyuk teh.